Aya kan menjelang sore. Tapi ternyata setelah buka panasnya itu haledang terus dingin di sabak kuno kayak kering gitu. Makanya ya menjaga-jaga ulah ketika bolos 2-0 hanya ditahan lah gitu. Mangka dia mah aya hanana. Nah, apalagi ayeuna tingkat COVID naik deui. Jadi bagi mereka yang gula darah tinggi itu yang punya catatan gitu lebih respect diri. Soalnya si India ini datang di dia itu India. Orang ke Arafah. Sedikit ngulas tadi yang dibahas Mas bahwasanya kenapa sih manusia semakin beriman semakin diuji? Berarti mungkin itu mah orang ngarati diuji mah kasih tong iman gitu kan masalah. Ternyata seseorang belum dikatakan beriman kalau sebelum diuji itu semakin tinggi pohon itu menjulang, semakin tinggi terpaan angin gitu menerpa. Semakin tinggi iman manusia, semakin banyak terpaan setan. Setan lah ningali bisa saya setan saya tunggu ya sih gitu. Itu akan menggoda kepada manusia. Nah makanya tingkat setan ngagoda kelas 1 beda levelnya, kelas 2 beda, kiai beda godaannya. Makanya kita selalu mohon supaya di akhir kehidupan ini supaya husnul khotimah. Sehingga beberapa para nabi mengatakan, ya Allah, matikanlah aku dalam keadaan muslim dan temankanlah gitu aku bersama orang-orang yang soleh. Eta teh kunci dari sebaran nabi seperti itu ngadongina. Soalnya kalau mereka sakuat-kuatna iman, lamun digabungkeun jeung lain jelema nu teu soleh, efekna aya. Gitu. Bakal terus peribahasa Sunda mah ngagabung jeung tukang arang ka bawah, ide ngagabung jeung tukang oli ka bawah, bau ngagabung ka tukang minyak ka bawah seunit. Ngagabung jeung sok maca Quran, ka bawah tenang matena. Eta. Ya, gitu tambahan jenis masalah dunia dan dunia itu juga termasuk urusan dunia itu bagaikan kita di panggeureunan terus area. Jadi tujuan pokokna mah Jakarta. Nya di tengah ieu dunia gitu. Nah, dek bakal naon urang hayang nepi ka tujuan. Urang nepikeun ka poho ka tujuan di dieu we sibuk. Di rest area poya-poya dan sebagainya. Tujuan teu pas nepi teh pas di kiamat keun cekes, ya ka mana sih pulang eueuh. Ya absen di Jakarta teh eueuh gitu. Dunia tempat permainan dunia dan sebagainya. Dunia dalam berita apa yang kali. Juz 20 ayat 2 surat. Dan sebelumnya PR Al-Furqan sama Al-Suara kemarin ya. Al-Suara sama Furqan itu nanti mudah-mudahan 2 PR, 1 Al-Furqan, Al-Qasas, Al-Suara juga kisah-kisah Nabi. Nah sedikit ngulas masalah cerita akhirat. Lebih lengkapnya nanti akan kita lihat di video klip Kafah Islami. Saya bukakan dalam naon kita lah. Video lah ya, video orang tonton bagaimana cerita kebangkitan alam kubur, kebangkitan akhirat, kebangkitan gitu. Sugan we gitu rada peus kana kitu mah. Ayana ngalajuanan gitu teh. Ekeun ngaitkeun hate ngaran ini teh sieun bade dongengkeun neraka teh sieun didongengkeun surga teh kamita jelema teh. Hare we siga ento gitu. Ento. Anu teu lalajo teu bere rapor. Juz 20 An-Naml ini cerita tentang semut. An-Naml itu adalah semut. Ya, tidak ada. Apa yang disebut dengan semut ini berkaitan dengan kisah Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman tersenyum melihat kerajaan semut waktu itu rapat sedang melakukan orang melakukan kumpul-kumpul. Hei, barudak akang nyai neng. Geraka sarisi itu kerajaan Sulaiman akan melewati dengan liwat. Kebejaan dah, sok geura nyaringrah keluar ala supri ke jero liang bisi kaisikan. Nah itu teh dicatat sebagai tanda cerita dari surat Sulaiman mah teu aya. Nya. Ngan cerita semut ieu menjadikan pokok pikiran. Boro-boro nu gede, burung, buaya dan sebagainya. Setingkat semut wae Nabi Sulaiman apaleun. Sehingga ada sebuah cerita bahwasanya
semut sedang berbicara, naon mut anjeun eta make jeung ngiriman mereka jolotanan. Bolak-balik teu nurut sia. Cek Nabi Sulaiman teh kitu. Jawabna semut naon? Gusti, abi teh nuju milari tuangeun kangge parab aya cacing di jolotanan nu teu bisa keluar. Tuh semut wae. Jadi tugas semut datang keluar biji kana teh selain mere parabadekeun anak jeung pamajikanana jeung rajana, oge ngirim ke kana tanah kana cacing nu di jero. Itu cek semut. Nah, itu semut. Jadi terus kedua, bahwasanya dalam keadaan Sulaiman juga bagaimana karakter daripada semut, sok kurang perhatikan. Dimiti panggil, siga nusa salaman, patanya-tanya, terus berkelompok, berjamiyah, daya nepisahan semut dalam bangan serangan. Dina bagai itu salaman di situ kadang-kadang bener aya nu hidang mah ditines. Aya simut anu serangan, tapi aya nu berkelompok maju gitu. Ngan omat lamun deket kelompok itu tong iseng tong urang adam samane banjur duruk gitu. Ulang teh makhluk nih bisi ngewalan deureuk keur peuting nyamperkeun ka imah urang keur sare gemrong ka dieu. Pan boro-boro jelema gajah wae ku semut mah nyeleng. Tah eta aduh diulah di ieu ulah di ieu. Da di imah urang teh aya cacak, aya beurit, aya sireum, aya reungit, keun antep. Da manehna teh bisa di imah. Ini cocokkan wae, ada mau nyocok terus. Paling yang nyocok 5 siki dan geus sebeuheun mah balik manehna. Nabi Sulaiman bisa berbahasa. Nabi Sulaiman itu yang kita ketahui adalah bahasanya semut, burung, jin. Padahal banyak cerita yang mengatakan bahwa Nabi Sulaiman wae kanu langit wae no awan. Waktu pemakaman Nabi Daud nyuhunkeun Gusti supaya awan ieu teh cing pangiuhankeun kanu keur nguburkeun Nabi Daud. Nya halus saketika eta Daud. Dina eta awan ngariung di luhur. Kada ieu cerita baheula teh. Ngayuhan eta Nabi Daud keur makam. Hiji awan tunduk. Kaduana keur nganterkeun eta di bahtera laut, goncang laut gede pisan. Nabi Sulaiman ngadoa, Gusti salametkeun Nabi. Eta laut nyeplok dewe rata gitu. Tuh. Jadi ternyata bahasa semua makhluk Nabi Sulaiman bisa pun. Terus Nabi Daud mewarisi kerajaan pada Sulaiman. Tah Sulaiman teh boga raja gede teh. Hartana teturus kerajaan ti Nabi Daud, ari Nabi Daud saha? Nabi Daud teh nu ngelehkeun Jalut. Dibikeun ka Daud. Daud teh leutik tapi bisa ngalahkeun Jalut. Gitu. Daud jago dina naon? Ngalagu. Ngalagu jago dibikeun ka bahasa-bahasa teh rada deukeut ke Sulaiman. Ieu mah bisa ngalagu, ieu mah bisa bahasa binatang. Sulaiman raja yang bijaksana dan lebih daripada Daud. Naon ieu kebijaksanaan Sulaiman teh sehingga bisa diikuti? Bahasa-bahasana ngeunaheun. Matakna ku binatang bisa diturut jeung ieu teh emang bijaksana sehingga keputusan naon nu sampaykeun ka anjeun man cek Daud teh kieu oh bener atuh berarti anjeun lebih bijaksana daripada kaula cek Nabi Daud. Itu cerita tentang semut mah bahwasanya semut itu binatang kecil yang bisa diperoleh bagi mereka yang punya ilmu tentang pelajaran bab semut. Sok perhatikan. Masuk ka enak Quran surat Al-Qasas. Al-Qasas naon? Al-Qasas selain kisos kisah gitu. Selama orang kan ya naon teh ya kisos naon teh ya kita jadi di kisos we urang mah kabayang depan dikeurut mun maling teuteuk mun ieu teuteuk lain eta kisos sebenarnya kisos dia mah cerita-cerita cerita-cerita loba di Quran. Jadi dalam Quran itu ada cerita, ada hukum, ada cara ibadah, juga ada mukjizat. Nah di Quran mah kitu. Nah, ieu mah spesial sasurat ieu mah cerita-cerita. Makanya cerita-cerita ieu loba pisan dina cerita dina Quran surat Al-cerita ieu. Nya di antarana anu paling masyhur cerita dina Quran mah tentang Nabi Musa. Nabi Musa mah hampir tiap surat eta aya. Nabi Adam ngasa kedeung. Nabi Nuh ngasa kedeung. Musa mah sebab Musa mah perjalananna ti mimiti lahir kepikeun ka maot eta komplit Nabi Musa. Insyaallah ke urang puter video.
Hiji cerita Musa tentang masalah membunuh waktu itu neungeur eta mah tengah aja dek bisa kateugeut oleh pakeun ribut waktu harita kumaha cenah ieu Musa mangkieu teh saya mah dek bisa tina harita eta maka Nabi Musa ditangan Musa kabur sia bu isiin geus neangan nah sambil neng kabur eta cek Israeliat mah Musa teh diantarkeun padahal kabur ke tempat nepikeun ka negeri Syam ditemui nyata di Su'em tah sajaman we Musa di Su'em. Di Su'em kumaha panggil tercepet-cepet di TV ngana bentang kalapa dengan kalapa cicing gitu. Ibut eta prabu cai dinu sumur. Ditinggali teh awewe ieu teh teu dibere wae. Nya Musa naon sedih teh bagian awewe teh dibere? Cing bagian. Ribut elek ku Nabi Musa. Ditutupan ternyata bisa diangkat batu nanti ku sorangan. Nabi Musa mah mujizat teh tinu leungeun. Dengan bodas bisa nunggu pai diperken aku laut ieu dan sebagainya. Nah, kusau gitu apa? Maka Nabi Musa dipanggil ku bapakna awewe eta nyata Nabi Su'aib. Musa anjeun ka dieu. Tah ayeuna mah geus diangkat jadi pembantu. Geus diangkat jadi pembantu rintis cerita. Nah, sigana bogoh anak kuring. Nah, kitu cek Su'aib teh. Nya meureun abah meureun gitu-gitu. Heuh, sok atuh milih. Naon atuh ayeuna teh mas kan boga naon? Nya teh boga. Geus gawe deui we cenah. Istilahna mah jadi sanggeus gawe anjeun maka bisa nikah. Artinya bahwasanya ternyata mas kawin teh bisa oke ku jasa. Teu kudu ku ahli beusi hukum. Anu ngeunah kawin ieu panarita mah aya mas kawin ku senat sapi di bisa. Lalu tangan bisa gitu. Termasuk orangnya mas kawin ku seperangkat alat sholat teh pake gitu. Ulah teh pikeun kalau bisa mah mas kawin teh yang berbentuk bisa dikembalikan. Nah, ieu bahayana lamun mas kawin teh bisa dibalikeun awewe moal bisa nolak. Jadi salah satu syarat mas kawin dengan bentuk itu supaya pas awewe na teu satuju dibalikeun. Jadi we cerai ti pihak awewe. Nah, itu tentang kisah-kisah. Tilu surat jadinya. Nah, itu Al-Qasas. Jadi cerita-cerita itu banyak sekali yang digambarkan dengan cerita nabi-nabi. Terakhir ayeuna Al-Ankabut. Naon aya Al-Ankabut? Al-Ankabut itu adalah lanca, laba-laba, Spiderman atau naon eta teh lamat lanca gitu. Nah, lamat lanca teh ya guru ku aya lamat lanca nu hideung. Lamat lanca anu siga lamat lanca tapi lain. Nah, di maksud dia mah lamat lanca anu nyieun sarang di mana we ayana seperti ayana di Gua Hiro, di Gua Sur Nabi Muhammad itu nyumput. Nah, naon ieu mah kejeung namsilkeun ieu lamat lanca. Ceuk dinu ayat ieu bahwasanya lain lamat lancana tah anu jadi perhatian. Eta sarangna tah. Naon teh ramaina eta anu jadi kudu dipikiran. Ternyata si lancah eta saking pisan mercayakeun kanu hasil dina manehanana sehingga manehanana pokok anu lain-lain. Padahal eta teh imah teh rapuh gitu. Lamun dipercaya ke urang ayeuna, zaman-zaman purbakala, zaman-zaman berhala baheula. Ijieun tinu roti. Ijieun tinu bolo, disemak. Lapar di dahar. Persis lamat lanca eta teh kitu. Tah ayeuna urang minta cai mama. Bere cai, burak ku si mama. Atuh ciduna aja. Bawa ka imah didung. Bau gading. Cing atuh ulah siga lamat lanca gitu. Dari lancana mah teh ngantai kita. Eta imahna anu ngaluksak jadi maka urang kana musyrikan, kana syirik. Laba-laba membuat dari ekornya. Laba-laba yakin dengan rumahnya, dengan yang lemah dan jelek itu pede si eta. Pede urang kana teh. Cara menceritakeun ayeuna kudu beungar heula mah nya meureun kudu beungar teh dukun heula, memeng-menta teh. Tapi naha teu meunang percaya. Kudu ka dieu, kudu kitu, hayang hideung, hayang bodas, hayang koneng. Aduh, ci kopi, geus bosan sebenarnya mah ci kopi teh juri. Hayang meureun cenah ABC susu, mah jarum coklat. Hayang Samsu, komo ayeuna usuk mil, dina menta mil disetan. Manteng hati gitu. Nah, eta anu hal anu karar itu kudu urang tepikeun ka Allah mah
Muhammad pahala juga penta ke situ cek Gusti Allah ulah ka kaula berhala seperti orang salah sareng laba-laba yang lemah terus eta cerita laba-laba anu ku urang jadi patokan lain laba-labana tapi lain nah tetara makananna eta teh eukeun menyelakakeun batur teh tiap kalinya gowok dahar jelema teh tukang tipu eta teh rangkap mah. Terus di ayat 40 orang-orang yang berilmu yang dapat mengambil pelajaran. Tah khusus ke jelema-jelema nu boga ilmu, cerita alamat tancah ieu teh bakal kepikiran. Makana antara ilmu jeung ibadah teh usahakeun ilmu heula gitu. Naon make jeung ilmu heula? Loba ibadah anu berdasarkeun lain ilmu sehingga naon dipapantes ku akal, dipapantes ku rasa, dipapantes ku budaya, lain berdasarkeun ilmu. Kan disebutkan kamari insaha anu ibadahna dengan ilmu itu nilainya 100 tapi ilmu ibadahna karena lain-lain eueuh pisan sehingga tina ayat ieu disebutkeun tina ayat 45 panutup bahwasanya salat dapat mencegah keji dan munkar tina ayat terakhirna teh judieun teh dan bila tidak mencegah keji dan munkar itu maka semakin jauh dari Allah. Tina ayat lain disebutkan bahwasanya fawailul lil musallin celakalah bagi orang-orang yang salat ternyata lamun jelema sok salat tapi sok maksiat berat ieu teh dan geus teu asa salah deui tinu dosa geus asa bener tinu salah jelema ayeuna hese paling hese ngomekeun jelema nu geus asa bener tinu salah tak ieu jelema teh salah ieu teh secara prosedur teh kieu teh secara manajemen teh keukeuh we geus teu kumaha kuring termasuk ayeuna manehanana bisa nguatkeun dinu acara-acara maaf ieu mah acara-acara anu teu dicontohkeun anu dibid'ahkeun ku para kiai keukeuh digawean karena ngarasa bahwasanya umat kaula kumaha cenah kitu seperti baheula nah cenah Abu Jahal ieu hari urang dagang jadi kumaha urang meunana lingkungan jadi kumaha beurang teu jadi urang jadi eleh tah beratna teh ku lingkungan sieun kalengitan jabatan sieun kalengitan pengaruh sehingga manehanana maksakeun tinu kasalahan itulah kurang lebih 3 surat Al-Ankabut, Qasas jeung An-Naml mudah-mudahan urang dipasihan di umur urang kesehatan urang kangge jud 20 hiji kalikur ending dina waktu Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim ala Muhammad wa sallim